Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami Jaro Saija, Kepala Desa Kaneke, Suku Baduy ngahimbau ke masyarakat nerapkan 3M. Nuka hiji, kudu pakai masker, lalampahan kemana-mana deka leuweung, deka kota, wajib pakai masker. Nuka dua, kumbah leungeun pakai sabun, dicai nu mengalir. Nuka tilu, ulah rerendengan kudu jaga jarak 1 meter atau 2 meter jeung ulah kukumpulan. Hayu urang dukung TNI, Polri sareng pamarentah nerapkeun 3M tina kagiatan sapopoe pikeun nyegah panyakit corona.